Sampurasun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng sim kuring Mang Opay dina akun YouTube Ngaronda TV. Tah, panginten kaleresan palami sadayana anu sok naronton dina akun YouTube-na Karinding Lingkar eta teh ayeuna mah gentos namina janten akun YouTube Ngaronda TV. Tah, panginten eusina Ngaronda TV teh aya program enggal, nyaeta program nu kahiji Jauh Panindengan. Naon Jauh Panindengan teh? Nya biasa panginten Ngaronda TV bade ngaliput tempat-tempat anu memang jauh panindengan gitu eta. Tah, nu kaduana panginten program Ngaronda TV teh aya nu enggal deui, nyaeta program Ngaronda Motivasi. Naon Ngaronda Motivasi teh? Nyaeta hiji program anu mana kanggo ngamotivasi urang sadayana, utamina nu sok narongton channel YouTube Ngaronda TV. Eusina naon motivasi teh? Seueur pisan, motivasi masalah keagamaan, motivasi masalah budaya, motivasi masalah pemerintahan, motivasi masalah sosial, sanes kanten, seueur pisan. Tah, ku kituna panginten kakeng hilap ka palawargi sadaya Ngaronda TV atanapi anu sok nonton di Karinding Lingkar ayeuna mah, panginten tong hilap like, subscribe, komen, oge dibagikeun ieu akun YouTube Ngaronda TV teh supados pawargi sadayana aruningangeun kumaha tata carana hiji urang ngarawat budaya, kadua mempertahankan budaya, anu katilu mah nya panginten hitung-hitung bebakti we ka nagri urang nya kitu eta. Sakali deui, teu keng hilap like, comment, subscribe akun YouTube Ngaronda TV. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.